Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal imsaku sareng wajib nahan itu jalma anu puasa anil jimai tina jima wal istimnai sareng ngalap ngeuneunahan tegesna nyupri kaluarna cai mani wal istiqoati sareng tina utah anu dihaja waridati wa anir riddati sareng tina murtad wa an dukhuli ainin sareng tina asupna hiji perkara jawaban kana jawab tegesna jero beteung illa roikohu kajaba ciduhna itu jalma anu puasa al kholiso anu murni at-tahiro tur anu suci min ma'danihi tina tempatna itu cidu wa a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Khususan ila hadratis Syekh Abdullah bin Husain Ba'alawi wa Sayyidi Syekh Muhammad Nawawi qaddasallahu sirrahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli amin.
Hancana kitab Sulamut Taufik halaman 43. Kantun qauluhu wal imsaku anil jima'i. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal imsaku sareng wajib nahan itu jalma anu puasa anil jima'i tina jima wal istimna'i sareng ngalap ngeuneunahan tegesna nyupri kaluarna cai mani wal istiqoati sareng tina utah anu dihaja waridati wa anir riddati sareng tina murtad wa an dukhuli ainin sareng tina asupna hiji perkara jawaban kana jawab tegesna jero beuteung illa roikohu kajaba ciduhna itu jalma anu puasa al kholiso anu murni at-tahiro tur anu suci min ma'danihi tina tempatna itu cidu wa alla yajunna cekap heula. Manain halaman 80 nusaum wajib nyengkerna tanya pangluhurna aya kependak halaman 80 pangluhurna nusaum wajib nyengkerna tina jima jeung istimna ngaluarkeun mani maksudna harejeung ngahaja utahna jeung nyengker tina murtadna jeung asuk tina
sampurna nu suci tina najisna tina enggon tempat ciduhna. Tos dugi kana ciduhnya tadi teh. Bismillahirrahmanirrahim. Masih keneh nyarioskeun dina masalah puasa di bulan Ramadan. Salajengna wayajibu al-imsaku anil muftiri syar'an minal jima'i. Jalma anu nuju puasa aya kawajiban ngeker atawa nahan tina anu mantak ngabatalkeun. Dalam teu ditahan mah puasana kumaha batalnya. Jadi wajib ditahan. Tina naon anil muftiri tina perkara anu mantak ngabatalkeun kana puasa syar'an secara syara. Naon wae kitu nu mantak ngabatalkeun kana puasa salian ti dahar jeung nginum. Di dieu mah dicontohan minal jima'i tina jima. Jalma nu keur puasa ulah coba-coba jima da batal ya. Naon atuh ari ngaran jima teh bisi can apalnya. Tadi dia nu dingaranan jima teh bi idkhali hasyafatin au qadriha min faqidiha parjan walau duburon min adamiyin au ghairihi. Nu ngaran-ngaran jima teh ngasupkeun gagaduhan pamegat, ngasupkeun bobogaan lalaki kana bobogaan awewe. Da puguh bobogaan lalaki mah aya daging leuwih, bobogaan awewe mah aya daging kurang. Jadi we diasupkeun ta eta teh ngaranna jima. Nah diasupkeun teh nu hareup ka nu hareup wungkul henteu walau duburon sanajan diasupkeunana kana liang anu tukang. Kana liang bujur, kana liang tai diasupkeunana teh dicabut kararoneng. Meureun eta mah meureun nya da teu apal. Tah ngasupkeun gagaduhan lalaki kagana gagaduhan awewe rek nu hareup atawa nu tukang disebut najima lamun dipigawe puasana batal. Kudu ditahan tah. Kumaha ieu mah bobogaan lalakina teh eueuh tungtungan ngan aya we nyengcen mah ngan saukur ngabentuk. Tapi hayang diasupkeun mah sanajan eueuh huluan ceuk kasarna kan gagaduhan lalaki teh aya tangkalna aya huluna nya. Ieu mah tangkalna hungkul da huluna mah eueuh duka kateuk-teuk meureun. Tah kumaha lamun eueuh huluan kitu au qadriha min faqidiha. Diakurkeun we dikira-kirakeun lamun ukuran tina beuheung nepi ka huluna teh 3 senti. Lamun ieu mah nya pas helmna teh diukur ternyata nu galib teh 3 senti. Maka nu eueuh huluan asalkeun asup 3 senti eta oge disebut najima. Nya sanajan urang mah seuri sote peda can kacaritakeun we nu eueuh huluan mah nya rata-rata aya
huluan teh aya helman atunya. Anu rata kaharep gagandetannya jarang-jarangan lamun teh mah aya lempeng kaharep jiga paralonnya diasupkeun nu etana eta dingaranan jima sanajan eueuh huluan diasupkeunana mah rek kanu hareup atawa kanu tukang. Nah eta teh diasupkeunana ka jelema wungkul lain min adamiyin au ghairihi rek diasupkeunana mah kana liang anu jelema atawa liang salianti jelema. Naon liang salianti jelema teh sato diantarana nya kana sasatoan kana hayam eueuh batur ieu kana hayam moal aya urutna anger batal puasana atawa hayam leutik teuing kana domba kana sapi kana munding batal puasana eta oge sabab disebutna jima. Atawa nu aneh jeung langka ka jin nya kurang mah teu kabayangnya jin lagi teu katingali teh eta teh anger batalnya rek diasupkeunana mah kana liang nu jelema atawa kana liang salianti jelema sato diantarana tetep disebutna jima alias lamun keur puasa mah batal. Ari urang mah kan nu disebut jima teh salaki ka pamajikan. Padahal mah masing jeung sato oge eta teh sami mantak ngabatalkeun kana puasa. Kudu ditahan eta teh nya. Piraku nya teh ditahan da urang ge apal nu kitu mah mantak ngabatalkeun. Bisi ieu mah bisi. 2 wa minal istimna'i nu kudu ditahan tehnya eta ngalap ngeuneunahan. Lamun lalaki ngoprek bobogaanana lamun awewe oge nya kitu deui. Da lain lalaki wungkul meureunnya nu sok ngoprek teh awewe oge osok ngalap ngeuneunahan rek ku sorangan atawa nitah batur. Nitah batur teh atuh lamun pamajikan nitah salakina, lamun salaki nitah pamajikanana. Piraku ari nitah tatangga mah nya. Rek ku sorangan, rek ku batur, rek ku pamajikan, rek ku batur eta ngalap ngeuneunahan nepikakeun kaluar cai mani maka puasana batal. Lamun diopreknya dioprek teh dicocoo atunya. Kumaha lamun teh mah henteu dioprek mah ngan peda ieu mah kaluar ku sorangan. Gambaran kumaha? Gambaran ningali film anu bobogohan nepikakeun ka bayang-bayang kaluar weh cai mani eta mah aya nu ngahukuman teu batalnya. Atawa sare keur bulan puasa ti beurang teh naha ngimpi jima pas hudang baraseun ta eta oge henteu batal. Anu batal mah anu dioprek rek ku dirina atawa ku batur. Mantak keur puasa mah leungeun teh jauhkeun ti dinya nya bisi naon bisi ngoprek. Kumaha cenah ateul ieu mah garowe ateul mah nya ngan ulah katutuluyan mimitina ateul kadituna jadi ngeunah ulah eureun geus erep ateul namanya. Titik. Satuluyna wa minal istiqoati aeta amudil qoi payubtiru zalika ma'al ilmi
utah anu dihaja bari apal ku utah nate mantak ngabatalkeun. Utah nu dihaja teh kumaha nya dihaja kan utah teh aya nu dihaja aya anu henteu dihaja. Kumaha nya utah nu dihaja sok aya jalma anu hayang utah dikieu beureun mun kikituannya kumaha we contona mah da urang Matara nya jadi rada hese nyontoanana oge tara ngahaja-haja hayang utah. Utah bari anu dihaja kan lamun utah teh resikona teh aya nu bijil ti jero kaluar nya. Bijil yeuh ti jero kaluar mun eueuhna naonan bijilna teh cai jeung semu haseum nya. Olab mun baheula mah nya ari olab ti kan semu haseum nya. Pernah berarti nya. Tah eta teh batal nya. Sanajan eueuh nu asup deui ka jero barina ge olab mah moal tak dieleg deui nya. Kajaba nu beulah dieu meureun eta mah kagok ka eleg nya. Pangna apal haseum ge da meureun ngaliwat kana letah ka dinya tah. Tah eta utah anu dihaja eta teh mantak ngabatalkeun kana puasa. Urang ulah neneangan piutaheun puguh-puguh keur puasa kalah luntrak-lintrik kanu loba bangke, luntrak-lintrik neneangan bangke beurit atuh utahnya teh kenging dina utahna eta teh mantak ngabatalkeun. Kumaha ieu mah utahna teh dipaksa batur. Utah sia mung hayo we dirajang di kieu-kieu nepikakeun utah tah eta mah teu batal nya. Jeung nage aya kitu nu maksa utah aya wae nya ngan di urang mah teu aya. Utah nu ngahaja eta teh mantak batal. Atawa wa aniridati murtad keur puasa murtadnya. Ari murtad teh naon? Kaluar tina agama Islam, rek murtad ucapan, rek murtad patekadan, rek murtad pagawean. Aya bahasa-bahasana nya nu nyebutkeun sapertikeun contoh ari keur nyontohan bedah teu jadi murtadnya. Puasa teh wajib teh kabatur ka urang mah teu wajib tah eta teh murtadnya. Naonlah seueur bahasa-bahasa anu mantap pimurtadeun. Sanajan ngan sakedeung murtadna urang mah rek murtad 10 detik rek Islam deui we engke mah tah anger puasa batal. Di dieu ge bahasana walaulah dotan jeung sanajan murtadna teh sakedeung. Mun imkan mah sanajan murtadna ngan saukur sadetik eta teh batal puasana. Salajengna wal imsaku anduhuli ainin la asarin karaihatin masmumin. Kudu nyengker tina asupna ain nya. Ain teh barang jaupan kana jero beuteung termasuk dahar termasuk nginum. Naon wae ain teh asalkeun ain ari ain teh sesuatu nya. Rek nu gede rek nu leutik. Nu gede mah sangu salak nya keur puasa sukro gede nya. Atawa nu leutik anu teu karasa siki sasawi ngahaja ditapalkeun dina letah ari keur di dieu mah teu batal. Diheungheum we ngahapalin ka jero batal eta teh nya. Atawa naon haseup rokok beda jeung haseup durukan ya. Haseup rokok sanajan teu katingali jentulna tapi lamun dikenyot sok aya tapakan koneng nikotin.
Ari nu leuwih jelas nama rokok anu filter anu aya gabusan dikenyot sok narapal kokonengna teh di dinya. Lamun eueuh gabusan mah labas napalna teh di mana dina waos, dina letah, jeung di jero ka jeronya. Tah hasil rokok teh ngabatalkeun kana puasa. Kumaha haseup durukan? Asalkeun teu dihaja teu mantak ngabatalkeun. Ngan ari dihaja mangadurukan tuluy eta mah batal da ngahajakeun nya. Jeung deui saha sih anu daek naon ngasupkeun atawa nyedotan haseup durukan. Da beda rasana ge nyedot haseup durukan jeung nyedot haseup rokok. Rokok mangeunah cek nu beuki, ari haseup durukan mah teu enak nya. Ngaranna ge haseup nya. Haseup durukan sagala aya. Tah eta teh mantak ngabatalkeun kudu dijauhan. Tadi dieu mah wa in qallat sanajan saeutik kasim simatin sapertikeun ngasupkeun siki sasawi. Di urang aya keneh sasawi. Wijen sanajan jarang nya sok ayana di perhumaan. Atawa naon nu leutik teh kunyit nya. Dah naon we termasuk ngasupkeun perkara anu aya rasaan. Saperti kenaon mun baheula mah aya pahpir anu aya pembatasan nih. Kan luhurna mah kumaha amis eta teh. Mun keur puasa ngahaja-haja dikepahan, ngepahan pahpir kolot ning sok dicarekan. Ari sugan teh dahareun. Tah eta teh batal nya lamun teh mah dugi kalebet. Ngan ari diciduhkeun deui mah teu mantak batal. Saperti kenaon mun ibu-ibu keur masak sok diletak ya ciduhkeun eta mah teu batal nya sabab teu liwat ngan dugi kana letah. Ngan ari ngasaan sayur sop sasenok mah batal eta mah nya. Yai ngan saukur ngaletak mah teu batal. Ai sasenok mah batal. Dajang naon loba-loba teuing ari moal diuyuk mah batal nya loba-loba teuing. Ai fi musamma jaufin wa illam yakun fihi quwwatun taghayyurul gidaa wa dawaa. Batal sanajan leutik, sanajan teu mantak wareg, sanajan teu jadi jagjag. Ngan aya ieu nu teu batal illa roikohu al kholiso ibtalaahu atohiro min ma'danihi. Nu teu batal mah ciduh anu bersih. Ciduh nu bersih teh kumaha? Da ciduh mah rarasaan teh bau nya. Ciduh nu bersih teh ciduh anu teu pacampur jeung dahareun sesa. Keur puasa arita subuh kalah sare, hudang-hudang memeh lohor, kan loba ciduh teh nya. Dielag we kieu hitung-hitung nginum nya. Tah eta teh teu batal. Kajaba lamun ciduhna pacampur. Pacampur teh gambaran kumaha? Tasawur dahar jeung sambal tarasi, tuluy ngopi hideung, tuluy udud, tuluy salat subuh teh kekemu, tuluy sare. Kan di dieu teh masih kena loba sesa-sesa nya. Nyak cuhil, sambal tarasi, bauna aya keneh contona teh nya. Atawa kopi. Ari pas lilir memeh lohor ciduh teh asa pelem kieu. Dieleg eta mah batal sabab eta ciduh geus pacampur jeung aen sejen jeung sesa-sesa dahareun. Maka lamun hese ngaraksana sabada sahur alus mun kekemu ngosok
huntu nya ngosok waos make odol ami bersihnya make pasta gigi nya ada ari odol mah merek baheula geus jadi Pepsodent ge anggar we urang menyebutna naon odol kalah ditamihan meser odol Pepsodent ah keun wae nya meser sarimi mie sedap padahal mah sarimi teh merek akur jeung mie sedap ngan kulantaran lahirna geus leuwih ti heula geus ngadarah daging nya dina otak urang sarimi mie kuah ah keun eta mah babasaan nu penting urang mah pada ngarti nya mun meser odol teh dibere Pepsodent atawa padahal mah odol teh merek tah eta ciduh anu murni mah teu mantak ngabatalkeun anu geus teu pacampur berarti urangna geus ngosok huntu lah minimalna dikumpul-kumpul kieu leg nya kumpul-kumpul deui leg nya weuh gawe nya tapi eta mah teu mantak batal nya tapi ari dugi ka aya rasaan mah batal sapertikeun ngahajakeun ngosok waos ti beurang make odol bari berlebihan gosok kekemu aduh seger ieu odolna rasa peppermint nya close up seger kajora tadi batal kitu ari ngan saalit mah henteu batal nya sabab hese ngaraksana wa huwa jami'ul fami walau ba'da jamihi walau binahwi mustoka teh barang nu dikenyot jiga lamun tukang ngaput mah rek baheula tapi nya ayeuna mah geus aya alatna rek ngasupkeun bola kana liang jarum kan gitu tah teh diasupkeun nya tah lamun ngaletakna berlebihan nepikakeun aya rasa bola maning lain amis lain pahit tapi kumaha ning aya rasana teh khasnya duka rasa naon tah rek nepi ka kaeleg tah eta teh teu kenging nya atuh zaman ayeuna mah kan aya alatna nya dia asupkeun bola cetrek aman ayeuna mah jeung deui osok keneh kitu sok ngaraput di bumina sok bisi nu geus soeh langsung dipiceun gitu tah eta perkara-perkara anu kedah dihindari ya. Nu kedah dihindari ari saalit mah teu nanaon nya saalit mah sabab hese ngariksana atawa siwak urang mah tara aya nu nyusurna ge nya bukai ning jiga akar kalapa mun ti Mekah baheula mah sok dibagi nu kitu bari tara dipake gosok teh kenging sabab nu kitu mah aya sari-sari amis nya sari-sari amis teh kenging nya karutubati siwakin wa dibagi khaitin yaftiluhu ya sapertikeun siwak atawa celepan bola letakan naon bolanya benang ari bola makbal ngan urang mah nyebutna sok naon bola nya bola kaput bola tutus kasur nya maksudna mah benang nya eta teh teh kenging kumaha lamun anu najis teh sapertikeun keur puasa hayu kieu nih tuluy we aya getih bijil tina sela-sela naon teh ti mana we ti jero lah sok aya getihan ning waos teh tina sela-sela gigi nya tah eta mah batal lamun dieleg nya mantak getihan ciduhkeun kekemuan bijil deui ciduhkeun sebisa mungkin ulah kieu duh ngeuna euy pangset mayan lah ulah nya batal eta teh lamun keur puasa mah
Sanajan getihna teh warna bodas, maksud bodas teh herangnya da beda ieu ning ari ciduh marasana teh rasa ciduh hese duka rasa naon teh ciduh teh ngan aya anu herang teh rasana teh rada-rada pangset ning masing herang ge nya diciduhkeun mah herang tapi itu rasa teh pangset tah eta teh ngaranna getih bening urang masuk lamun dina leungeun mah getah bonteng ini nyebutna tehnya darah bening, darah merah, darah putih, darah bening. Darah bening teh anu terkadang jadi darah putih kadituna eta oge sami mantak ngabatalkeun. Min damilasatihi wa ini biyadot roiku sanajan warnana masih keneh herang. Apa dadzalika Ibnu Hajar. Titi kasimpulanana nu kedah ditebihan da mantak ngabatalkeun teh hiji jima nya. Dua ngoprek gagaduhan nepi kakeun kaluar naon kaluar cai mani kumaha lamun dioprek ieu mah sapopoe tapi teu kaluar teu batal nya ari teu kaluar mah sanajan sapopoe dan nu batal mah lamun kaluar caiman ieu mah dioprek teh kalah kiih teu batal nya teu batal eta mah. Teras murtad teras lebetna ain lebetna sesuatu ain dunia rek gede rek leutik sanajan ngan saukur siki wijen atawa siki sasawi termasuk haseup rokoknya tapi haseup rokokna nu dikenyotnya ari anu hihibran mah eta mah mungkin naon aya keneh nu konengan mungkin oge tos teu aya anu jelas mah anu dikenyot eta mah jelas koneng kana busa teh mun teu ngange busa konengna labas kana naon kana waos kana huntu nya. Teras utah anu dihaja eta oge teu kenging. Terakhir mah barang anu asup kana jero beuteung maksud jero beuteung teh asal asup ka dieu ieu geus dianggap jero beuteung nya da ari geus di dieu mah hese ngaluarkeunana jiga urang ngadahar naon ngadahar obat ning di dieu pait kaluarkeun hese dieleg hese tah geus teu bisa dikendalikeun eta teh geus diitungna jero nya jauh kajaba nu teu mantang ngabatalkeun mah pulang antingna ciduh anu bersih nu teu kacampuran ku dahareun atawa inuman jika cai kopi masih keneh nyarangsang beurang teh pas leuwir teh semu amis tah eta mah lamun dieleg mantak ngabatalkeun titik wa yajibu wa yustaratu alla yajunna cekap wallahu a'lam bissawab. Robin fa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqihana wa qurrati lana fi dinina tawassalna bita'alumi tawassalna bita'limi anta rzuqonal wasi'a wa anta rzuqonal amana abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pamurukan abdi rizkian ku kajembaran abdi rizkian ku